Anggap Masjid Nabawi, Masjid Madinah Nabawi. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tahun hareup Masjid Al Jabar Bandung. Kadi itu ce foto-foto. Dah udah sok munafik lah foto-foto aing nyaho. Ada nu kieu adan teh nu kieu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Eta mah malangbong. Waktuku kecil aku gak tahu yang mungil-mungil. Aku sentil-sentil, aku kira pensil, gak taunya pentil. Waktuku tolol, aku gak tahu yang nongol-nongol. Ku senggol-senggol, aku kira botol, gak taunya pistol. Tembok-tembok. Geus edan kabeh siapa tinggal inang. Waki Haji Roma Irama nyeun lagu judi. Ah itu bantuan aing. Ini mau ngagebog aing leuwas cenah. Menjanjikan kemenangan judi. Menjanjikan kekayaan bohong. Bantuan atuh. Bohong siap. Sing kompak nyebut bohong siap. Bisi taros ku caroge mamah ngaos kenging naon bohong. Imah hayang boga anak soleh malah tadi aku diorokeun oge deuh anak eta. Teu tatep-tatep teuing. Anak tahati. Anak laja. Geus we koneng jahe ku sia kadinya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daun salam tangkal sawit nu ngawaler salam mugia sing loba duit. Masya Allah. Bedasan amina jeung nembalana oge. Kapetir jalana leur kamakam jalana sempit anu hadir manis seueur nu ngajawab salam manis saeutik. Daun salam sayur kentang nu ngajawab salam mudah-mudahan sing lalunas hutang. Kadanguan nu amina kenceng eta hutangna rada loba. Alhamdulillah. Loba hutang alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'ala hadza jam'ana insyaallah jam'an mubarakah. Wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan maghfirah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa khairu khalqillah. Allahumma passalli wa sallim wa barik ala dzatil mukammalati wa rahmatil munazzalah sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa nabiyyina Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa ma'walah wa man tabi'a hudahu ila yaumil qiyamah. Amma ba'du. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannah. Al-ayah etamimil ayah wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam man ahabba ayyubsata lahu fi rizqi wa ayyun sa'alahu fi atharihi falyasirahimah. Wa qala aidan ma jalasa qaumin yadhkuruna Allah ta'ala fayakumuna hatta yuqala lahum al-hadis ila akhiril hadis. Wa qala syair
sa'alam fa innal ilma zainun li ahlihi wa fadlun wa unwanun li kullil mahamidi. Shadaqallahul adzim wa shadaqa rasul habibun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil kahatur tipayun karesana pemandu waktu penata acara nuku jisim kuring dipihormat sahibul auqat urang doakeun mugia aranjeuna sing tambi-tambi kabarokahan ti Allah subhanahu wa ta'ala. Hadratil mukarramin para alimil ulama warasatul anbiya, para kiai, para ajengan, para asatid wal asatidah, santri wal santriyah, bapak haji sinarang ibu hajjah, para habaib wal habibah nuku jisim kuring dipihormat anu kurang daroakeun mugia wabil khusus keluarga besar Al Habib Zaki Al Habsyi anu jisim kuring dipihormat pangarsa Habib Muhammad Al Habsyi, Habib Ja'far Al Habsyi, Habib Zain Al Habsyi, Habib Naufal Al Habsyi, Habib Abdullah Al Habsyi, Habib Rehan Al Habsyi, juga Habib Umar Al Atas dan habaib nu hadir wengi ayeuna nu kurang daroakeun mugia para habaib, guru-guru urang sadayana, para ulama khususna sing tambi-tambi kabarokahan di Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah ya Rabbal wabil khusus aparatur pemerintah ti RT nepi ka presiden urang daroakeun mugia dina raraga ngeheuyeug daya ngolah kana nagara sing merenang taufik hidayah ti Allah Subhanahu wa taala. Khusus menyelenggara atanapi panitia acara nu dipayunan ku keluarga besar Bapak Haji Edi Supriyadi sinareng keluargana nu kurang doakeun mudah-mudahan Pak Haji Edi sing tambih-tambih kabarokahan ti Allah Subhanahu wa taala. Juga pejuang-pejuang ieu acara para panitia teu diwilah-wilah tadi bilang saurang-saurang tadi wincik sawiji-wiji mugia perjuangan para panitia ngayakeun ieu acara sing dijadikeun ladang amal ibadah payunan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal utamina sim kuring ngaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan asa berat nanggung berat nyuhun berat narima keunana ningali nu hadir sakieu seueurna alhamdulillah. Mudah-mudahan ieu jamaah nu haladir rungi ayeuna nu jauh kersa ngajugjug nu anggang daratang nu deukeut tadi kene ngaraleut ngarobankeun waktos istirahatna pikeun hadir pangaosan mugia langkah pala dulur sing janteng ladang ibadah. Amin. Mudah-mudahan nu haladir sing para ranjang yuswa berkah jiwa sinareng raga rizki melimpah halal barokah turunan soleh sinareng solihah. Ya Allah ya Rabbal teka langkungan tim hadroh pendukung kesuksesan ieu acara sadayana urang doakeun tukang tendana, tukang sound systemna, tanpa sound system yang memadai moal mungkin suara sim kuring kadang uka pengker maka doakeun tukang salon sing asup ka surga jeung salon-salona dibawa ka ditunya ulah berat kang anya Masya Allah supados tanyang kolong kana waktos ngaganggu kana waktu urang puput bae kana puhuna urang ala kana muarana urang udag bae pamaksadanana urang taramba ieu pangaosanana insya ngan satacan sim kuring ngadadar ketuntuk kusing atuh jadi jejer carita hampura langkung ti heula jauh di jugjug anggang datang ti Kabupaten Bogor ka Kabupaten Garut daya maksad sim kuring baris ngajarkeun ngojay ka meuni ngucurkeun cai kalur teu pisan-pisan sim kuring uninga Garut kota santri seueur kiai bahkan darahna para wali sim kuring madongkap saja silaturahmi nu dipamrit aya sanes barokah silaturahmi urang sadayana masing panjang yuswa bari gampang milik sinarang rizki dumasar kana hal ieu hampura bae boh bilihna dina enggoning cumarios ieu kirang tata kirang basa kirang panata dudugak lukak lanyap jumantaka kasar basang katur garihal bilih urang Bogor ceramah pondok mantak nyogok lamun panjang mantak nyugak maur saur bae carek agung cukup luhur anu kasuhun jembar panghampura anu ditadati palawargi sadayana kumaha bade ngahapunten sanaos sami urang Jawa Baratnya ngan geus kakoncara kacana pihak kacelup ka aun-aun ka jamparing ka angin-angin sanajan saprovinsi urang beda basana
najan sarua bahasana Sunda beda logatna beda kalimahna. Ari Garut mah luar biasa pannya rada lemes bahasana teh ari Garut mah caket sareng Tasik, benten sareng Bogor, caketna jeung Banten. Mantak bahasana rada punten ibu, wajar we nya dina makanan khas oge geus beda. Ari Garut mah pan dodol, nya lembek nya amis, ai Bogor mah pan talus, nya teuas nya ateung. Mantak hampura we ieu mah lamun make bahasa Garut marah balelo leta sim kuring wios make bahasa urang Bogor. Leres wios, kasar bahasana wios. Wios da urang mah makhluk kasar dan makhluk halus gitunya. Ibu bapak jamaah nu Allah muliakeun, riung mumpulung urang di Darul Ulum berbayak sadi tempat anu mulia ieu urang miharep kana ridona Allah Subhanahu. Kauntungan ke urang sadayana sakumaha dawuhan Kanjeng Nabi majalasa qaumin yadhkuruna Allah taala fayakumuna hatta yuqala lahum qumu qad ghafarallahu lakum dzunubakum. Tidaklah satu kaum berkumpul dalam satu majlis yadhkuruna Allah taala, mereka berkumpul untuk mengingat Allah Subhanahu wa taala. Sim kuring hayang naros kanu hadir jamaah sadayana ieu pangaosan penting ayeuna ngajadikeun urang lalai apa eling ka Gusti Allah. Ngajadikeun urang lalai apa eling ka Gusti Allah. Maka lamun ieu acara ngajadikeun urang eling ka Gusti Allah, maka urang bakal dipanggil hatta yuqalalun sehingga mereka akan dipanggil. Kumaha panggilan pangrojang urang sadaya penting ayeuna teh? Kumu qad ghafara lakum dzunubakum. Bubarlah kalian dari acara tersebut, nyata geus ngahampura kami kana dosa aranjeun sadayana. Alhamdulillah. Jadi barokah ieu acara geus jelas urang mudah-mudahan sing dihapunten dosa ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Apalagi ini momentum acara tasyakuran tahun baru Islam, di mana atuh ngaranna ge tahun baru, tahun nu anyar, atuh mudah-mudahan we amal urang ge leuwih hade deui insya Allah. Bulan Muharram teh ada dua kejadian yang begitu agung dan luar biasa yang tidak boleh pernah kita lupakan. Nu kahiji tentang hijrahnya baginda Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka disebut lagi tahun baru Hijri Riyah. Kapungkur sateuacanna kanjana kapungkur nuju Kanjeng Nabi mah teu acan aya tahun baru Islam, teu acan aya karena tahun baru Islam dicetusna ku sahabat bernama Umar ibn Khattab, Umar bin Khattab. Dati kapungkur sering surat menyurat dengan negara-negara tetangga. Ari batur bagus boga tahun kos urang ayeuna misalkeun 12 Juli 2025. Umar bin Khattab hayang nembongkeun ciri keislamanana, maka Islam punya karakter kudu boga tahun sorangan Islam teh. Maka musyawarahlah seluruh para sahabat semua mengajukan aya nu ngusulkeun tahun baru Islam teh urang ngudag we kana lahirna kanjeng Rasul tanggal 12 Rabiul Awal. Tapi dikarenakan wafatnya Rasul pun sama tanggal 12 Rabiul Awal, ulah-ulah tahun eta bisi majarkeun tahun baru Islam teh nyandakna kana ngantunkeun baginda Rasul. Anu ngacung deui sahabat kumaha cenah mun tahun baru Islam teh urang mimitian we dina tanggal Mi'rajna baginda Rasul tanggal 20 Rajab. Maka ngaracung deui kieu kitu akhirna aya usulan Sayyidina Ali karramallahu wajhah mengusulkan bagaimana tahun baru Islam itu diawali dengan perjuangan mula pesatna ajaran agama Allah nyatana dinul Islam, yaitu semenjak Rasul hijrah di kota Mekah ke kota Madinah. Maka di dieu jamaah sadayana ieu teh cirining urang menghargai perjuangan baginda Rasul. Bahkan yang mengadakannya Pak Haji Edi berserta keluarga. Yang luar biasanya lagi pencetus acara guru urang Habibana Habib Zaki beserta keluarga, zuriyah baginda Nabiuna Muhammad. Alhamdulillah Habib Zaki Masya Allah luar biasa bisa ngariung mumpulungkeun di Darul Ulum urang sadayana. Malahan luar biasa sahabat-sahabat Banser hadir, sahabat-sahabat EPI hadir, kabeh jamaah oge hadir. Ieu tandana urang sadayana mengharap rahmatnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Keun loba nu rek mencah belah Islam we. Kenapa? Karena kekuatan terbesar di NKRI teh punten aya sim kuring ngobrol jeung Bapak Komandan, aya sim kuring ngobrol jeung Bapak TNI punten, lain rek nyapirakeun karena perjuangan TNI dan Polri, tapi maaf 1000 kali maaf untuk menjaga kedaulatan Indonesia teh cukup ku saukur pangkat martabat luhur, tapi percayalah umat Islam bakal ngorbankeun darahna untuk menjaga kesatuan Republik Indonesia. Betul.
maka punten jamaah sadayana bagi umat Islam naon iskariman au mutsyahidan rek hirup kudu mulia lamun paeh kudu paeh syahid tuh keluar bahasa Bogorna wios aya di Garut paeh mawat ngantunkeun meureunnya punya leres teh tanpa digaji tanpa anu mayar tetap bagi umat Islam naon hubul watani minal iman cinta tanah air adalah sebagian aplikasi membuktikan keimanan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka buktosna para jamaah dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa ta'ala geus aya turunanna keneh para pejuang-pejuang agama Allah diawali dengan langkah hijrahnya baginda Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan hijrah teh aya dua, hiji hijrah makani, dua hijrah maknawi. Hijrah makani teh hijrah bangsa tempat seperti mana Rasul di Mekah ka Madinah. Bahkan sebelum Rasul dari Mekah ke Madinah teh ibu Rasul geus ngutus heula para sahabat yang dipimpin oleh sahabat Utsman bin Affan untuk mengecek daerah atau negara bernama negara Habasyah. Tuh jamaah sadayana nu dipimpin ku raja yang kebetulan waktu itu agama Nasrani. Didinya diutus heula sahabat Rasul tingali keadaan di Habasyah bisa cocok tadi pakai hijrahna umat Islam. Kenapa? Karena tekanannya begitu luar biasa daripada kafir-kafir Quraisy, sedangkan pengikut baginda Rasul belum begitu banyak. Maka Rasul ngambil jalan terbaik mungguh perintah Allah Subhanahu wa ta'ala. Tingali di Habasyah disambut baik oleh Raja Najasyi atau Raja Habasyah. Cuma maaf kafir Quraisy teu narima, akhirnya dia hasud rajana, teu kahasud, tapi Nabi enggak mau, jadi terpecah belah antara orang Kristiani jeung orang Kristiani. Cabut mundur deui. Jajal coba tingali, kaula nu langsung berangkat. Rasul berangkat hijrah ka mana? Ka kota Thaif. Mudah-mudahan ibunya Habib oge gaduh travel di dia, mudah-mudahan sinar nasib umroh jeung haji tadi amin. Hayang ka Mekah hayang. Geus daftar can. Ta eta nu bingungna teh je. Hayang ka Mekah hayang, daftar can. Ibu isukan ke puskesmas tong daftar di gerok mah di absen mah daftar heula datangan Habib Zaki Pak Haji Edi talangan Pak Haji gitu Bib mohon maaf saya punya uang 1 juta boleh taburoh tabungan umroh sok Bib titipkan 1 juta insyaallah tidak mah abdi rek mulai nabung lamun geus dimimitian nabung di travel bakal aya jalana Allah tidak akan memanggil yang mampu tapi Allah akan mampukan orang yang akan terpanggil insya titipkeun heula di travel moal bener nitip di imah mah nabung di ceng-cenengan kadak menang cepet tukang baso lewat dibelah deui coba leres teu upami tos ngawiat artos ka Habib 1 juta mangga tidinya mah usaha barengan ku usoli tong eureun ngadoa sok geuranan ibu aya usad doana supaya terembung ke haji atau umroh biasa aya sholawatna aya Qur'anna aya sok ibu cek kuring kapungkur sim kuring tahadus bini menuju masantren ijazah lamun hoyong loba rezeki seueurkeun maca surah Al-Waqiah lamun hayang dipikadeu Allah seueurkeun maca Ar-Rahman lamun hayang aya urang resep tina fitnah dajjal baca surah Al-Kahfi lamun hayang sakratul maut geunah bacakeun surah Al-Mulk Tabarok lamun aya nu maut bacakeun surah Yasin lamun aya nu keur hamil bacakeun surah Maryam Yusuf Luqman jeung Muhammad lamun hayang munggah haji atawa umroh bacakeun surat Al-Hajj At-Tanah As-Sawah Al-Imah baca eta suratnya Al-Hajj ayatna Quran upami as-sawah dina map hejo geuningannya tulisannya sertifikat jual kumaneh berangkat ka ditu insya Rasul hijrah ka mana ka kota Thaif heula jamaah ternyata di kota Thaif punten ibu jalmi-jalmi nanggeus kaharasud ku orang kafir Quraisy sehingga datangna Nabi lain disambut dengan kebaikan tapi justru kedoliman Nabi dilempari batu luar biasa nepi ka ngucur getihna baginda Rasul ditewak ku panangan baginda Rasul saur malaikat Jibril Gusti lesotkeun eta getihkeun supaya aya alasan abdi rek bebeja ka Allah untuk menghancurkan masyarakat di Thaif karena sudah melukai hati dirimu wahai baginda Rasul eta Rasul ngajawab kumaha ulah Jibril ulah dihancurkeun ieu Thaif malah Rasul ngangkatkeun pandangan apa kata Nabi Allahumma hdi qaumin fa innahum la ya'lamun ya Allah berikanlah kaumku hidayah sesungguhnya mereka belum mengetahui itulah cinta Nabi tong waka kanu bager tong waka kos ibu nu rusak sholawat cacak anu zalim kana dirina Rasul mendoakan kebaikan maka hayang menang syafaat Rasul hayang menang syafaat Rasul siap sholawat siap ya Rasulullah Allah ya Nabi
syafaat wa hada matlabi ya Rasulullah Allah ya Nabi laka syafaat wa hada matlabi wa hada matlabi ya Rasulullah Allah ya Nabi laka syafaat wa hada matlabi ya Rasulullah Allah ya Nabi laka syafaat wa hada matlabi wa hada matlabi Muhammad Allahumma sholli wa sallim wa barik. Begitulah cintana Rasul ulah waka ka orang Garut orang Malangbong anu resep maca sholat dalah ka masyarakat Thaif anu ngagolim kana dirina. Rasul mengangkatkan tangan dan berdoa, Allahumma hdi qaumin fa innahum la ya'lamun. Begitulah cinta baginda Nabiuna Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. Maka tidinya jamaah sadayana baginda Rasul mulih deui ka kota Mekah sampai terjadilah hijrah terbesar, yaitu hijrahnya dari kota Mekah ke kota Madinah. Tujuanana nyaeta ngalaksanakeun parentah Allah, pikeun perjuangan yang lebih mudah, karena pada saat itu di Mekah geus teu bisa ditoleransi, ancamannya begitu besar. Rasul mah teu sieun maut, Rasul mah teu sieun eleh, tapi parentah Allah agar Islam berkembang pesat sampai ayeuna dugi ka Garut. Alhamdulillah. Maka silahkan kalaupun kita hijrah makani itu harus karena Allah. Innalladzina amanu walladzina hajaru wajahadu fi sabilillah ulaika yarjuna rahmatallah wallahu ghafurur rahim. Hartosna wallahu a'lam bil murad. Innal ladzina amanu sanyana jalma-jalma nu ariman, walladzina hajaru dan orang-orang yang berhijrah, wajahadu dan berjihad fi sabilillah di jalan Gusti. Ulaika ari itu nu kabeh amanu hajaru jahadu yarjuna rahmatallah, mereka lah orang-orang yang mengharapkan kasih sayang dari Allah. Ibu hayang dipikadeuh ku Gusti Allah. Kalaupun memang kita harus hijrah, silahkan kalian hijrah. Maka tingali para habaib loba nu hijrah ka Nusantara, habaib loba nu hijrah ka Lembur, para kiai ge seueur nu hijrah. Tujuanana naon? Lain dunia, fi sabilillahi, mereka hijrah di jalan Gusti. Emang aya ustad hijrah di jalan Allah? Aya. Mana tuh hijrahna Nabiullah Yunus alaihissalam? Nabi Yunus juga sama, pernah hijrah meninggalkan kaumnya bernama kaum Ninawa. Di mana Nabi Yunus ibu dakwah teu didenge, anjuran tadi gugu, parentah tadi turutan. Maka Nabi Yunus punya sifat kemanusiaan, aradul basyariyah, sifat kemanusiaan biasa. Di mana Nabi Yunus tinggalkan kaumna padahal can aya parentah ti Gusti. Pan eta sejarahna jelas, ibu dages uninga kisah Nabi Yunus dimakan ku lauk pa. Eta awalna ninggalkeun kaumna, berangkat ninggalkeun kaumna negeri naon masyarakat kaum Ninawa, naik kana kapal cai. Ternyata di kapal cai diombang ambing ku Gusti Allah. Didinya nahkoda ngumumkeun, "Hei para penumpang." Hei. Tah kitu atuh jawab heuy kitu. "Hei para penumpang, geus kajen tadi geus mah." Itu kita ngajawab gitu namanya. Kudu jelas heula, tenang ai bab seurina cek Habib Kiai di sini mah ngaji udah biasa, banyak ngetawa aja. Tenang Bib, kumaha Habib we. Iyalah kudu nurut kumaha pesanan Pak Haji Edi geus Kiai masuk resep ngahaluangna. Bener Pak Haji, ngan biasa mah ngahaluang teh sok disawer biasana kitu ieu mah nya. Lain minta ka Pak Haji Edi mah biasana kitu tanya. Tuh jamaah sadayana, eta cek nahkoda kumaha, hei para penumpang, ieu urang aya musibah sigana. Karena naon ieu ombak teu biasa kos ieu gedena, angin ge kencang, sigana ieu kapal cai bakal tiguling, bakal kabalik. Kumaha carana ieu nahkoda supaya orang salamet? Aya kumaha kurangi bebanna. Akhirna ibu jamaah sadayana punten, sadayana perbekalan dialung-alungkeun kana lautan supaya ngahampangan ieu kapal cai teh. Da geus aya ti ditu Habib, lamun Habib muajarah moal teu pinuh bis teh kuda kadaharan. Eta Habib muajarah gara ka para wali wingi nyaho tadi Habib nyarita aya jelema 40 kilo burasna 60 kilo eta. Wat ngedan bis oge lain cenah pang ustadnya mau bekal teh supaya barang mam di ditu. Ieu punten ibu, lamun jarah ka para wali ulah ting mau bekal. Naon di ditu ge aya ieu tukang dagang. Berbagi rezek sukarunya teh jarah ka Cirebon turun ti bis tukang dagang teh geus atoheun rek dalahar dinya wareng marekel. Paling meuli teh manis tuang sagelas ngahenen tukang warung. Leres teh. Geus sodakoda teh unggal poe ieu. Eta ge kitu, Cuk. Di kaum naon dina kapal cai eta perbekalan semua dialung-alungkeun supaya naon kapal caina jadi hampang. Geus kitu kumaha? Berat keneh anger. Terus kumaha we nahkoda? Cek nahkodana kieu, urang hayang maot babarengan sadayana apa maot perwakilan saja? Eta aya maot perwakilan suka teh wakil rakyat doang. Ieu mah maotnya jadi wakil ieu mah pokona mah. Maksudna kumaha? Bisa orang korbankeun sebagian penumpang, salametkeun sebagianna, bisa orang maot babarengan. Palabah dia mangacung saurang lain urang paribasana maaf, lain urang teu setia kawan. Tapi piraku urang kudu maot sadayana, minimal aya jang kabar berita ka dulur urang. Terus kumaha? Urang maot perwakilan we.
ayeuna musyawarah deui teh gegedean-gedeannya Nabi Yunus aya ngan Nabi Yunus masih nyumput beureun di caang gerak bae teka tembong maksudna naon keur nyamuni teu ningalikeun dan pakaian aslina sabab geus warawuheun namun pakai bahasa orang Garut mah make non make masker make ieu tanya duduk kuy terus kumaha ayeuna mah kieu berarti lamun maot perwakilan timbul pertanyaan saha nu daek ngawakilan untuk maot ngacung we saurang kumaha cenah lamun penumpang teh tiluan aya indung bapa jeung anakna salametkeun we anakna indung bapa alungkeun ngacung deui seorang ulah kitu teuing tuh euy cenah anu ngacung deui kumaha cenah lamun aki-aki we nini alungkeun percuma hirupnya mualila iya eta mah cenah hampura mah hampura lain uing miheulaan pangeran lain ari umur mah eueun nya hongan ningali syariat Rasul urang 63 tahun maka aya umatna nu panjang aya paling 60 ka 70 maka bisi nu hadir aya umurna 68 tahun 11 bulan 29 poe sapoe deui paling eta kana 70 lain kana maot ari kana maot mah ulah waka para nonomuan pamuda jeung pamudi santriawan santriawati darah geus kolot ge maot mah engke heula geus heula bagian sholawat teh aing mah digitukeun bisi oyang ka aing awakna ieu karena saya mah pecinta seni punten al wasailu hukmul maqasid ari alat mah kumaha maksudna seni dipake hade nya hade leres teu seni dipake goreng mah nya goreng sok di dieu adzan subuh tong make seni da moal genah seni dianggo adzan sae tuh nya coba tong make seni Allahu akbar Allahu akbar dah ratang moal saya tahu Habib Zaki Al-Habsyi biasanya kalangan Al-Habsyi resep dengan lantunan sholawat betul enggak? Teh sok sholawat Habib Zaki tau make sendiri mau genaheun ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika genaheun teu teu moal genaheun coba lamun make lagam genaheun adan nganggo lagam raoseun leres teu maka ge moal ge di ditu nya Habibnya di Mekah Madinah mapan aya semprani karena dina adzan ge geus mancing atuh ngundang ka masyarakat ka jamaah teh Masjidil Haram Allahu akbar Allahu akbar maka angke tahun hareup di dia Pak Jadi kedeun tahun hareupnya ayeuna bulan Juli Agustus perlombaan ulah lomba nasionalis hungkul atuh kudu aya agamisna balap karung teruskeun mawa koleci dina senok teruskeun terus panjat pinang heuk teu masalah eta mah ngan tambahan ku lomba-lomba agamisna lomba adzan lomba sholawat simtuduror lomba albar janji lomba diba lomba qori lomba ceramah ulah lomba ceramah Habib mungkin bisa ya penceramah anyar aing moal aku ulah Habib lomba ceramah dihapus lah hampurannya daya lomba ceramah di cancel tahun kewe gitu mahnya tuh ngan atur ku Pak Haji Edi ku Pak RT Didi atur langgamna taklid kana macidah rompos bieu tahun hareup pokona langgamna kudu sarua akur pagenah-genah langgam Masjid Nabawi Masjid Madinah Nabawi Allahu akbar Allahu akbar tahun hareup Masjid Al Jabar Bandung kaditu ceu foto-foto dah ulah sok munafik lah foto-foto aing nyaho lain akang uing mah kaditu oge milu salat di dieu we salat mah jauh-jauh Al Jabar uing boga foto 3 kali di ditu soalna amun Al Jabar mah orang Sunda loba cengkok Allahu akbar Allahu akbar aya deui lamun jarah ka wali di Haruman Haruman mah masjid musolah biasa tapi adana geunaheun orang Garut kan turunan Siliwangi luar biasanya gahar ganas gagah dia Allahu akbar Allahu akbar ada nu kieu adan teh nu kieu halal
akbar Allahu akbar eta mah malangbong. Masya Allah, doakan anak-anak harus sing barokah amin. Saya mah senang sama acara ayah hadroh panai santri mahnya kapungkur Rasul hijrah di Makkah ke Madinah disambut dengan rebana qasidah. Masyarakat Nabawi gitu tolong tepakanan rebana dan Rasul tidak marah, berarti amun Rasul teu ambek berarti eta perkara teu dilarang ku baginda karena Rasul itu tidak akan pernah diam akan kemungkaran. Maka hadis gak begitu hiji kauli, hadis kauli teh ucapan baginda Rasul, aya hadis afali pada malan kanjeng, aya hadis takriri ngantepna baginda maka lamun Rasul ngantep kan hiji perkara biar tetap perkara teu dilarang. Maka rebana baheula mah santri ge nya nini tepakanana ge tara lobaan hajatan ge naon euy cenah euy hiburanna qasidah opatan geuning ce ya ce baca tadi cemimin geuning vokalis teh Maimunah geuningnya jeung moe maneh tutung mun sia moe maneh mah dan tepakan lagi teh loba qasidah mah tung ulah pundung balik teh menang berkat ulah pundung eta qasidah tah aya deui nu rada rame mah eta geuning santri cerawisnya. Ulah protes cicing di Bogor mah anom kene eceung ngaranna teh cerawis berarti geus kolot mak mah marawis maca macih sebenarnya ai cerawis mah rada gancang da budak kene rame 18 urang nepak naog opak aya gemblong opak aya gemblong emping cuhucur opak gemblong emping cuhucur opak gemblong teu naon teh aya opak ngadodol oge daek kitu tah. Itu bib maksudna teh nya. Masya Allah, singkat cerita para jamaah sadayana didinya perkawis maut mah ulah waka jamin hubun celeut loba duit urku tak gede dunia bro dipantau bro di jurung ngaleuyah di tengah imah dalah jalma nu sangsara tunggara ari maut mah engkehut didinya teu setuju ulah nini setiap buah-buah umurna panjangan nini jeung budak ngora oge. Terus kumaha akhirnya Nabi Yunus nu nyaritangan Nabi Yunus can kawauhan ku para penumpang sajayana kieu we ayeuna mah lamun ditunjuk pan moal bener jelema mah kadang-kadang milih anu dipikaresep bakal disalametkeun nu dipikaresep bakal dicilaka dipilih nu kolot asa we ku kejam ka kolot. Terus kumaha Pak Bapak boga usuhan aya usuhanna kumaha ieu mah geus darurat madarat kumaha ayeuna urang ngadu awe ka Gusti Allah saha nu kedah dialungkeun biar Allah anu milihna kumaha ka nyawana Allah milihkeun urang ngadoa ka Gusti Allah urang torekahan urang bere jalan kumaha jalanna satuju teu lamun urang data heula ngaran-ngaran penumpang di dieu satuju di data teh sadayana Ahmad si Asep si Ujang si Didin si Ocim araya di nyata aya si Oni aya Oni heueuh bicara ratet sadayana ece. Teras kumaha Pak kieu ayeuna mah ieu ngaran urang usulkeun ka Allah penta Gusti saha wae anu kedah korban poe ayeuna da kusabab ieu kudu ngurangan kana beban pesanan kapal cai mangga ku Gusti pangpilihkeun abdi mere jalana ieu supaya kasaksi ku manusia jalana naon ieu ngaran rek diasupkeun kana hiji wadah ku abdi rek dikocok lamun kaluar eta nu bakal dialungkeun kana cai kumaha satuju cenah satuju mun kitu mah adil tah di dieu asa mula aya arisan teh Nabi Yunus nu ngayakeunana ngan punten ibu lamun ibu nu arisan hayang kaluar apa mun dikocok tina kocokan eta ngaran urang hayang kaluar apa alim hayang kaluar dah hayang menang duit hari teh mah pambumbung pokona kaluar ngajol ieu mah urusanana satuju akhirnya dikocok teh bismillahirrahmanirrahim hampuranya ieu urang lain mengadu nasib ngan kusab lamun dipilih bisi majarkeun pilih kasih keun supaya Allah nu milihna urang mah nyareat we ngaluarkeun ngaranna mangga Gusti saha nu kudu ngajebur ke pertama ku Gusti kaluarkeun namina kaluarkeun Pak dibaca ku saya bacalah saksian heula di dieu awal mulai pemilihan presiden teh di rupana teh bacalah iya
Oke, gimana sudah disaksi 3 orang sudah. Sebutkeun ngaranna absen cing ngejeng. Yunus. Saha cenah? Yunus. Tah mana nu ngaran Yunus? Hayo ngajol. Nabi Yunus muka cetokna, muka maskerna ternyata cek jamaah anjay. Magic. Eta mah nambahan eueuh na dongengna mah eueuh. Lain geblek eta mah nabi atuh, rasul. Usul ada murang. Akhirna ngacung saurang. Hapunten, sugan teh Yunus orang Malambung. Lamun Malambung mah kudu dialungkeun ayeuna keneh. Ieu masalah Yunus teh nabina Allah, rasulna Allah wani urang ngalungkeun. Cek Nabi Yunus sawios kaula ngajoso. Ulah waka Gusti Rasul, ulah waka. Abdi salakuna khoda, abdi boga usulan. Kumaha ngaran Nabi Yunus ieu urang asupkeun deui we. Anu muhibin mah biasa. Teu sopan asupkeun deui eta mah Yunus asupkeun deui, tapi aya bae munafikin mah cing kecewas. Mentang-mentang nabi. Entau miluan we tuh bi. Mani yang puas. Munafikin eta hareupeun seuri tukangan mereupan. Mun hadir ngaji duaan jeung CS na eta mah. Batur sholawat, husu nangis, ieu mah ngomongkeun batur aya nu kitu teh. Diajak sholawatan ku Habib ya Nabi salam alaika ya Rasul datang cesna salam assalamualaikum waalaikumsalam alaika menyerewa suka desaha ya Habib di mana karak datang bae kieu salam biasa aing terus barang hakan heula di imah alaika sholawat terus ya geus sinarieun ngaji tunggu alaika paling ngaji mah tabligh akbar ya Nabi naon bedana saya ngaji jeung tabligh salamnya beda lah ngaji mah tar menang berkat imah osok alaika ya Rasul cie bajuna anyar deui salam anjay simer bos alaika hebat saya boga simer ya Habib mani hurung kos hordeng salam naon hebat boga simer alaika hebat kene story 2 bulan jadi haji salawatullah alaika asyraqal badru alaina eta baju menang ngahutang lain fatafat min podo wae ngahutang naresan dibayar minul budur mislahu tapi cincin mana eueuh hiji ka mana kamaraina dijual ku salak aing ya jangan sakit sing ngajual cincin bang ya Nabi biasa modal jang mancing salam masih mending mana jang mancing alaika salaknya mah jual cincin masang toge goblok ya Rasul salam mulai ngomongkan batur alaika ketika itu jemaah datang ya Habib mana tuh karak datang salam mana itu nih itu alaika mana itu ya ulah aku sungguh teu kadeulean tuh lo itu tuh melotot ka dieu alaika ya Nabi ulah dek ngaji deket manehna salam mena mah sok-sokot berkat tilu alaika kadang-kadang berkat batur colong kumahena ya Rasul geus kitu aku boketekin najis aing mah kitu mah naudzu eta aya di para hoge munafikin geus apa eta teh nabi jeung rasulna Allah tapi tetep we teu narima disalametkeun aya asupkeun deui kocok deui bismillahirrahmanirrahim kaluar Yunus lagi cek Nabi Yunus emang aing di arahna oge cek muhibin teh ulah eta mah rasul cek munafikin teh rasul paeh mah paeh we keur kieu mah terus kumaha cek Nabi Yunus kieu we nya supaya ngubaran kapanasaran kaula jeung sararea jeung supaya buktos para muhibin geus ningalikeun perjuangan ngabela kaula menta we diasupkeun we nista maja utama 3 kali lamun keluar kaula ngaran kaula di kaula bakal ngajol sukarela bener Gusti Rasul bener eta mah bener diasupkeun di kawar Yunus deui wae cek Nabi Yunus aing nu diarah akhirnya mama ngajo Nabi Yunus ternyata dihanap ku si sanggap pulau Paus
didinya jamaah sadayana dina sejarahna Nabi Yunus kurang langkung 40 poe 40 peuting dina patuangan lauk paus disalametkeun ku Gusti Allah di hampurana dilepehkeun ku laukna eta kaping 10 Muharram tuh ieu Nabi Yunus hijrah ninggalkeun kaumna tapi can aya parentah Gusti Allah maka nu aya bahkan ternyata teguran ti Gusti Allah beda jeung hijrahna baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hijrah yang diridhoi ku Gusti Allah maka tingali Rasul teh Nabi jeung Rasul anu perjuanganna paling sakedeung tapi umatna sampai akhir zaman begitu luar biasa membudak banyakna ieu cirining perjuangan Nabi tidak akan pernah sia-sia masya timbullah pertanyaan aang ari urang kira-kira hijrah moal tangtos hijrah mah pasti kaalaman ku sadayana aang emak mah moal hijrah da geus betah di Malangbong geus betah di Garut boro-boro hijrah ka mana punten ibu muhun henteu sote ibu hijrah ti Malangbong ka Bogor henteu sote hijrah ti Garut ka Bandung tapi tangtosna urang pasti bakal ngalaman hijrah ngalana di dunia mah hijrah ka mana ang ti alam dunya nu karandapan ku urang ayeuna ka alam barzah nu bakal kasorang ku urang sadayana urang mah di dunya hanya ngumbara margi di dunia urang ngumbara sadayana bakal mulang ka alam baka naonu kudu dibawa naonu kudu dibawa lain harta jeung banda lain dunia barana tapi nu dibawa iman rejeng takwa astag Rabbal Astaghfirullah minal khotoya dumasar kana hal ieu urang ulah hirup di dunya lalawor ngaranna ge alam dun ya ibu tos jam 12 kirang 10 menit teraskeun hampura bib oge Pak Haji Edi hampura ieu nya wing ceramah berarti sarua jeung 2 poe datang tanggal 12 balik tanggal 13 kajian lah 2 poe nu penting balik menang amal ibadah amplop wae pikiranana ulah ceramah yang amplop mah meser ka warung ceramah mah biasa ngarepkeun doa astagfirullahaladzim ulah sok ngarepkeun duit tina ceramah mending ceramah malillah insyaallah daripada cicing di imah biasana sok ngalobakeun ulang-ulang hutang-hutang emang eceung hutang wae urang ayeuna hirup di alam dunia cek santri mah dunia kalimah fil madi tina dana yadu dunuan daniun kalimah isim tafdil adna nuduhkeun kana muannas dunia hartosna dunia teh temporer dan tak lama kullu nafsin dha'iqatul maut hartosna wallahu alam bil murad setiap yang hidup pasti bakal mati gitu nu hirup bakal maut diajak bahasa Indonesia Sunda nih bahana geuning punten da Habibna resep ieu resep ngahaleuang ka uing teh nya punten orang Sunda geuning gaduh kidung gaduh lagu nu geunaheun teh lamun dikidungkeun ka budak keur sare cincang keling manuk cingkleng mah da cindeuten los ka kolong bapa satar mah apalah geunaan oge tapi pake tanya eta lagu kolot barudak geus jarang apalna lagu eta jarang bahkan moal cek budak nu aredan arapaleun waktu ku kecil aku gak tahu yang mungil-mungil aku sentil-sentil ku kira pensil gak taunya pentil waktu ku tolol aku gak
senggol kukira foto nggak taunya pestol tembok geus edan kabeh siapa tinggal inang parah biblah jamaah edan dugur hadroh edan mah aing leuwih edan masya ieu punten orang Sunda mah lagu lain salagu-laguna tapi mere pepeling leres teh cincang kelincing masyarakat atanapi jamaah majlis taklim Raudatul Habsyi hayu sasarengan urang geura areling geura aribadah berang jeung peuting kadatu ngapi ngajaring ulah hirup lang ling sing sering hudang ti peuting Habib Zaki anu bager sing sering hudang ti tapi katingali kusim kuring ibu-ibu garelis bapak-bapak karaset ye mah tukang hudang jam 3 ki hungkul geus ki imah eta make kolor heula awa kageuleuh ieu mah geus ki hes deui badinya hudang ti peuting ibad wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa ay yab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda ibu hoyong di paparinan maqaman mahmud darajat anu luhur hoyong minal laili fatahajjad sepertiga malam ngorejat hudang ibadah naon ang mangga da ibadah sunah mah seueur geus jelas anu wajib mah subuh lohor asar maghrib geus jelas tapi nu priangan mah deungeunna mah dina salat sunah naon mangga idza hazabahu amrun sholat kata sahabat rasul kau lagi ada masalah salat loh beda jeung urang umatna bukan masalahnya status kesel kasalaki jieun status salaki edan berarti aja pamajikan jelma edan mun kitu mah leres teu salat naon masana aang ece mah hirup teh lieu ke waragap tayna teh semprek dincak semplak keureut pakeun pusat Bandung kokoro nyoso balang sakrosa hirup di dunia jadi jalma nu sangsara kudu kumaha aang kudu atuh teu nyaho si ece yang bari teu nyaho uing teu nyaho mah lain ece kudu kumaha sok lamun sangsara tunggara butuh kana harta banda seueurkeun usaha ulah ninggalkeun usoli pilang bara rajin salat duh genah geura barokah ieu mah rumah tangga hayang bagja salaki ka sawah lain ngampar sajadah malah ngariung jeung Mang Emuk pas budak paun sumpahna syabah kami berjanji bayar hutang tepat aya nasabahna di dieu akan hadir setiap anjay nggak boy hadir doakan kusim kuring nu gaduh sametan segera lunas tos lunas ulah nginjem tak gitu penyakit orang mah kadang-kadang nginjem lain jang kabutuhan tapi jang kagayaan tuh punten da moal tuh dipake usaha moal bakal barokah riba kullulah min nabatam minal haram pannaru auladi lamun beuteung diisian we perkara nu haram maka neraka pangbalikana naudzu sekarang PR kita Pak Haji Edi Habib naon PR teh hiji budak leutik geus terintimasi ku game online ayuh we karena game online teh leres teh pamudana ku judi online indungna pinjaman online kabeh lieur eta budak ngora jadi tulul amal lain make ain tulul amal mah alus naon panjang amal kebaikanana perbuatanana alus ai tulul amal mah panjang hayalanana budak ngora nu main judi ngadepo rek gapeh rek toge rek daun bae ngaranna mainna panjang hayalanana dipikir ku duit 50.000 bakal jadi 500.000 nya pamancingna mah bisa tapi sangsara salilana bener teu moal ge Haji Roma Irama nyeun lagu judi tah kitu bantuan aing ini mau ngagebeg aing leuwas cenah menjanjikan kemenangan judi menjanjikan kekayaan bohong
bantuan atuh. Bohong siap. Sing kompak nyebut bohong siap. Bisi taros ku caroge, mama ngaos kenging naon bohong gitu. Kalaupun kau menang itu awal dari kekalahan. Bohong. Mani monotot nyebut bohong na kai. Kalaupun kau kaya itu awal dari kemiskinan. Judi. Masya Allah, saya senang sama Haji Roma Irama. Soal musikna Sulamut Topik mah tegas. Memang aya alat-alat musik anu diharamkan. Tapi mah resep laguna, da ieu ngalaguna mah henteu. Lagu mah gumantung eusina, lamun eusina mantak nganterkeun maksiat, lagu jadi nahar. Aya laguna mantak ngalingan urang kana taat mah sae. Dan tersana lagu jadi haram. Punten wing henos orang dia orang Garut pernah tengah dangu di masjid kieu memeh maghrib eling eling umat mus hayu maaf jambaraha ieu sok bingung ngajawab mereka maghrib geus lewat isa jauh kene subuh can nepi nya intina kantos ngadangu kekeleuweungan kitu eta keur salawatan apa sanes mana salawat kalimah salawat mah kudu aya sholli sallallahu ala eta salawat salatullah salah eta salat mana eling Deta malah laguanan geuning eueuh nu ngambek MUI da eusina ge alus ngajak salat berjamaah di masjid maghrib pak tuku kecil aku udah ku hansip oge sakos nu edan mantak saya Haji Roma Irama maaf tong bisa tong ngahalalkeun perkara diharamkeun ada alat-alat musik yang memang diharamkeun kan uing mah teu ngomongkeun masalah alat musik nah ieu mah laguna mah bagus. Haji Roma Irama itu tidak pernah bikin lagu yang porno tara eusina ge alus wae. Haji Roma Irama mah saya mah kunaon ngabela anjeunna karena pun tenjamasannya karena uing jeung Haji Roma Irama teh dulur keneh jadi dulur sanini maena boga nini aing boga nini gitu. Kan mudah-mudahan we husnul khotimah amin. Karena Bang Haji Roma Irama enak pipiluan ngabahas bab nasab. Wing mah mau ngabahas bab nasab. Intinya mah kita cinta because love Allah. Cinta habaib itu cinta karena Gusti. Rek dipecah belah, rek diomong kieu kitu tetap namanya cinta, tetap cinta, betul enggak? Syai'un la yura walakin yuhasu walakin yuhasu. Jamaah saya cinta itu bukan perkara yang bisa dilihat, teu bisa diraba, tapi cinta bisa dirasakan getaran di dalam dada. Benar tah? Adapun ada oknum-oknum para jamaah sadaya lamun aya oknum-oknum daripada habaib punten pisan. Ai masalah oknum lain habaib hungkul ajengan kiai ge seueur oknumna leres teh. Aparat negara ge loba oknumna bener teh. Pamarintah ge loba oknumna bener teh. Maka jangan pernah kita mau diadu domba. Matak tengah bahas ieu Haji Roma Irama teh mah resep kana laguna we kitu. Resep Haji Roma Irama mah. Salat tahajud jam 3 ka masjid aya maling keur ngajolan cau nyeun lagu hei jangan ditebang itu pisang punya orang jangan ditebang jangan ditebang jadi lagu heeh tina maling cau jadi lagu eta kamari lebaran di puncak keur macet mundur deui nyeun lagu rem tangan hah rem tangan Mbong pokoknya sekali rem tangan tetap rem tangan. Masya. Wihan deui jamaah sadaya idza hazaba amrun salat kalau punya masalah salat boga masalah teh salat euceul. Harta susah wae salat duh. Hirup tiasa dihinakeun wae ku tatangga salat tahaj. Lain cenah kang abdi mah aya kahayang teu daekeun laksana salat haj. Dia teh bingung boga anak parawan hiji dipikaresep kedua lalaki nu mana nu cocok jang anak abdi teh istihor. Hirup teh rumah sa loba dosa teu eureun-eureun nyeun dosa baheul hayang wing teh tobat salat teh salat tau. Lain cenah loba banjir bencana melanda Indonesia banyakin salat tolak bal. Naon nu teu aya na Islam mah genah geus dia jadi contohan ku baginda Rasul. Lain cenah kang abdi mah hayang salat teh menang duit harita keneh salat jenazah berarti.
bener aja da eta mantara di hutang. Bener uing mah keur dikobong baheula lamun keur ngalogat keur tunduh-tunduh ngadeng di masjid innalillahi. Yes. Ada percuma disebut no ge moal hirup deui mending yes. Salat ibadah insya ngan kudu naon karena Gusti Allah lempeng we karena Allah. Ya mah kadang-kadang salat aya salat daek keur salat keur kesal hungkul ka salaki. Tengah peuting pada hisuk balang hidup balang sakwai. Salaki tengah peuting diudangkeun jam 3. Akang aya naon geulis? Gugah sakedap Kang. Aya naon? Rencangan neng salat tahajud. Duh biasana ge nyalira. Sieun anu maot keur beurang. Nu maot ge sieun kan dihurup tadi urusan. Riweuh wae kolot-kolot. Baturan heula salat tahajud. Ayo siap. Kunaon ngajakan tahajud. Geus capek belegug hirup kieu wae ti baheula. Mani awa perubahanana. Dia ke waraga teh teh sebdek nicak sebelah kereut pakeun pusatan kokoronya sok balangsak rosa balangsak. Muka kena bang panto imah ge cekrek malara. Tinggal itu Habib Zaki mah panto ge plaktuk gableg. Kitu kumaha? Geus capek belegug hirup kieu wae. Hayang berubah neng teh. Jadi naon Pokemon. Sing bener sia teh aya ngalaman hirup kos batur Kang muncul leto badi tur puta gede dunia bro dipantau bro di ju tengah imah gedong sigrong hadang resep nemong digigir gara simer si tukang kolam renang ayang beungar Kang kamari mah hadir ngaji Kang pangaosan tablik akbar di majelis Habib Zaki Raudatul Habsyi majelisna teh Kang ai kitu penceramana ti Bogor terus ceramah nanti di samping ngeusi ngaji tapi diselang ku humorna Kang supaya jamaah nanti bosen meureuna terus kumaha katingali belegug nu gablek duit mah sarina mah lepas animasi ya kita sia seuri apa bengek belegug kayak gitu mah. Ayo tukang sholat, ayo sholat duaan ceritana geus peuting kita geura sholat. Beres sholat kena ngadoa. Ya Arhamar Rahimin arhamna. Ya Arhamar Rahimin irhamna. Kita pak pemajikan. Akang, aya naon geulis? Izinkan malam ini aku yang berdoa. Kunaon? Mana mah ngadoa tara diijabah Kang. Mani kitu. Buktina balangsak wae. Akang mundur. Kunaon? Pergantian pemain. Neng nu ngadoa Akang nu amin. Ai maneh ngadoa, punten murid Habib Zaki ya. Cek Habib kalau berdoa ingin diijabah bersungguh-sungguh dalam berdoa. Bukti kesungguhan kita apa sayang? Teteskan air mata. Ceurik Kang ngadoa teh, kudu bari ceurik. Kunaon kudu bari ceurik? Budak kemen tadi bari ceurik di berek urang. Tapi sok anak orangnya. Mama yang jajan, Allah jajan wae. Mama jajan teu aya. Mama jajan tah sia mewek wae tuh dibere geus mewek mah dibere kumaha sangkan ngadoa bisa ceurik neng kudu ngarti kana doa anu dibaca maksudna heuh robana hartosna naon atina hartosna naon lamun geus kaharti bakal karasa jadi we urang bisa ngarumasa turun we kaluar cai mata bener tapi pan akang mah teu bisa bahasa Arab neng urang kudu ku Sunda we ngadoana emang kengeng ngadoa make bahasa Sunda Kang rek bahasa naon ge Allah mah uninga kana kahayang urang daripada akang robana teu kaharti ku sorangan pan menang ganjaran sunnah heueuh ngan teu karasa geura tara ngomong wae atuh ngajak ngobrol wae belegug jadi parasa eta akang siap oke amin Kang arek tenang bari ceurik kumangke ceurik nama pamajikanana mewek sorangan ya Allah ya Rabbana salah kena ngintip wah bener mewek tong ngagoda wae belegug ulangi deui ya Allah digoda bieu mah si gelo doa ulangi deui eta mah ya Allah ya Rabb dipikir dibulak balik cek salakina aing kakara kada ngadoa kieu dipapahi dirasa-rasa bener ya Allah abdi mah teu bohong serius ya mah Gusti rumah tangga Gusti tiba lajeng manehna teh jelemana ieu ya cek salakina dewek di babawas mah di mimiti babogohan ya Allah nepi kaloba anak
balang sakuti cek salah kena najis aing amina oge lain ngadoa sama nyinggung dewek belagu kayak gitu naudzu sing sering hudang tip salat tahaj ibad naon margina margi isuk jaganing page tong manuk cingkleng bakal los ka kolong ruh nu aya dina awak urang bakal ninggalkeun urang salami-lamina kaduhung kaliwat langkung hante nyembah mah da kayang agung sakarat nyerina langkung urang teh teu meunang temenang embung ibu Gusti mudah-mudahan hijrah makani urang ti alam dunya ka alam barzah masing husnul khotimah amin. Nu kadua hijrah teh hijrah maknawi ieu nu kedah ku urang perhatikeun mah ayeuna hijrah bangsa maknana maksudna ari hijrah makani mah zahiriyahna maknawi mah batiniahna hijrah tina kalakuan nu tadina kurang hade kana kalakuan nu leuwih had minal jahli ilal ilmi tina kabodohan kana kapinteran kana ilmu pengetahuan maksudna nu tadina jarang ngaji beres acara ieu sing rajin ngaji boga anak pasantren insya Allah hayang gaduh murang kali soleh-solehah moal lahir secara tiba-tiba kedah aya tarbiyah samemehna tarbiyah teh naon pelajaran pendidikan untuk anak tersebut mau ujug-ujug lahir pinter mau ujug-ujug lahir soleh naon sababna saur nabi kullu mauludin yuladu alal fitrah setiap jabang dilahirkan alam nya teh ngeunaan kana fitrah gumantung indung jeung bapana yuhawidani rek jadi yahudi au yunasirani rek jadi nasrani au yumajisani rek jadi majusi maka di dieu pentingna indung bapa ngadidik kana putra-putrina insya tarbiyah qabla wiladah didik mereka sebelum lahir ke alam dunia ibu lamun hayang boga anak soleh-solehah ajarkeun di patuangan keneh maka di Bogor masuk aya keneh pangaosan 7 bulanan pangaosan 4 bulanan punten di Malangbong Garut aya pangaosan 7 bulan leres 7 bulan ngaos teu uih-uih aing mah dengikeun pertanyaanana coba ngahulang we di majlis 7 bulan cek Habib Jaki mau balik cek mau karak 4 bulan cek ngaos 7 bulanan jeung ngaos 7 bulan beda 7 bulanan mah biasana nu ngandung tos 7 sasi ngayakeun pangaos nu mana si ang nu sae teh 7 bulanan 4 bulanan dua nana ge sae gaduh artos mah unggal bulan pugu santri eueuh perena kitu sok naon teh ngan didinya teh pan eusina tarbiyah diaoskeun surah Maryam Yusuf tujuanna naon hayang barokah Al-Qur'an naon sababna man qara harfan min kitabillahi falahu hasanah wal hasanatu bi asri amsalha la aqulu alif lam mim harfun walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun satu huruf dari kalamna Allah nyatana Al-Qur'an dibaca maka meunang hiji ka alus wal hasanatu bi asri amsalha satu kebaikan Allah beres 10 pahala maka bacakeun surah Maryam surah Yusuf karena Gusti kunaon teu kabeh loba teuing 30 juz mah moal anggeus tuh jamaah sadayana lain pula pilih ngan tujuanna karena Allah ulah kosta tangga uing ngayakeun 4 bulanan euceu aya naon ceu ke penting ngariung 5 euceu nya ngayakeun 4 bulanan euceu wayana pambacakeun surah Maryam jeung Yusuf oke siap kunaon bacakeun surah Maryam sugan we mun geulis awe mun awe geulis ka Siti Maryam eta bacakeun surah Yusuf lamun lalaki kasep pas Nabi Yusuf eta sugan awe apa lalaki teh nyaho da teh di USG ai cek ngabeurang mah cenah yang soleh kenca mah awewe tapi kamari mah pernah katuhu berarti laki ieu mah di tengah ang bencong anak sia jaing kayak gitu tapi omongan wae awe laki aduh beres 4 bulanan 5 bulan 6 bulan 7 bulan 8 bulan 9 bulan 10 hari dia melahirkan beres kanipas geus gagah geus jag-jag deui uing balik Jumat dipegat aya naon ceu ka dieu kunaon ka dieu heula nya kunaon euceu keur 4 bulanan dibaca teh surah Maryam diaos ku abdi kunaon anak aing monyong itu nyaho cek uing teh da dina Quran mah urang surat al-monyongi da paring bapana rada monyong saeutik teh milu ka bapa tuh nya tarbiyah qabla wilada engke datang nu kadua tarbiyah ba'da wilada santos lahir buru-buru didik euceu didik ais ku bapana adanan komatan punten buk nanti balik ya mah anak rege gimbal soalnya
adana nu katuhu Allahu Akbar nu kencak komatan Allahu Akbar udah kaberes terus naon ibu lisan bawahna ieu mah lah teu wajib ngan lamun hayang loba doa doakeun lisan bawahna tempelkeun curug bapana bacakeun huwar rahmanul qudusul ba'isul muqtadir ka dieu berarti nya mun ka dieu bapana berarti ka dieu berarti ka oroknya huwar rahmanul qudusul ba'isul muqtadir rabbi sholli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka anta alimul hakim nepi ka beres. Terus manahna usapan dadana papahamna Sulaiman wa qulan atena hukma wa ilma wa sakhorna ma Daud jiban nepi ka beres. Oh sok anak urang dikitukeun. Jauh atuh. Imah hayang boga anak soleh malah teu di aku diorok keneh oge. Deuh, anak ataha. Teu tatep-tatep teuing. Anak tahati. Anak lajak. Saya koneng jahe ku sia kadinya. Ieu mah ti tatepnya, ti tatep, ti lajat, ti embet, ti ucing. Ayo kumaha rek soleh anak maneh atuh. Ajarkeun kalimat thayyibah talqinan pilang bara. Sok kumaha euceuna we kumaha ibuna nimang-nimang teh budak kowe hea. Depan kitu orok mah mewekna meureunna. Kitu leres teu? Atuh nya mohon keteranganna kitu. Najan aya gumantung indung bapana ge lain masalah ceurik. Mencana ceurik nabi gumantung indung bapana atuh geunaheun lamun budak ceurik mun budak leungit teh kudu di USG teh kudu di tes DNA cukup sina mewek we sarua teh jeung kolotna sim kuring sok disebutna ki balap muda ti Bogor ciri khasna ngaheulang ceramah teh aya seni Sundana anak uing leungit tah saya bawa anak saya punya 4 anak alhamdulillah pagawean paling aya hirup make gamis salah make calana mentak moara keneh boga anak 4 yes tah euceul nya alhamdulillah adanan komatan tuh lamun budak mewek tuh cenah Allah anak ki balap leungit mana teu nyaho itu budakna meureun teu nyaho coba sina mewek atuh geunaheun ciri khas uing pan aya budak teh mewek teh hoy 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 oh bener anak ki balap muda eta nu geunaheun mah anak uing mah kayak ieu nu bahaya anak polisi nu leungit anak tentara, tentara mah tegas, siap, rak, hormat, rak, anak namewek, hoek, hoek, genahan, gandeng batur harudah, hoek, no paling genahan anak sinden, mulengi teh genahan ngahalang, hoek, hoek, hoek. Oh hoy Habib Zaki anu hoy Habib Zaki digoroan ku sinden tuh nya zikiran kurang budak mewek teh ajakeun kalimat thayyibah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah rijalul islami ya'muru bil ma'ruf narju marhatillahi la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah radina billahi rabba wa bil islami dina ilaha illallah la ilaha illallah
akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu rabbuna wa huwa qasaduna Muhammadur Rasulullah wa qudwatuna Al-Qur'anu imamuna wal jihadu sabiluna wa syahada ghayatuna Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan turahibu wa tunasitu wa tuhammisu bi hadiyatihi wa ila idil islam ala bi hadiyatihi wa ila idil islam wa idhar syairi ala tariqati jami'ati nahtatil ulama wa idhar syairi ala tariqati jami'ati nahtatil ulama وصحبه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم الله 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 سبح وانصر أهل جميعا جميعا العلماء لإظهار كلمة الله جميعا Sayyidina Muhammad salatan turaghibu wa tunashidu wa tuhammisu bihal jihadiyya wa ila dinil Islam sallu ala Muhammad Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi jamaah muyakeun ku Allah subhanahu wa ta'ala ya Pak Haji Edi nyawer ka uing baleureum kedeung Pak Haji urang haluangan atuh kudu dihaluangan Pak Haji Edi nya sing barokah amin ya Allah ya Robbal biasana mun geus dimimiten ku saorang sok terus-terusan biasana eta sok nuturkeun alhamdulillah alhamdulillah tuh lamun hayang boga anak soleh soleha tarbiyah ba'da wilada didik anak orang sanggeus lahir siapa yang mendidik al umum madrasatul ula indung tempat anak diajar paling pertama indung bapana soleh solehakeun maka ngadidik anak soleh soleha insya datang ka gede rada katamjiz geus mulai hideng karak titipkeun ka majlis taklim tuh kadiniah ka pasantren supaya naon dididik bener-bener ilmu pangarti jampe pamake malah mandar bisa ibadah ka Gusti Allah hijrah mana deh aang hijrah tina hirup koret kana hirup bager insya lain ang lamun urang hirup bager nah urang bakal sangsara tunggal harta bakal beak gara-gara dibikinan wae di jalan Gusti Allah moal jawaban Allah jelas na Al-Qur'an majaa bil hasanati falahu asyru amsalihha hartosna wallahu alam bil murad man sing saja majaa nu geus ngadatangkeun eta si man bil hasanati kana hiji kahadean palahu maka tetep pikeun manusa nu ngawalkeun hiji kaalusan eta naon asru amsalihha 10 balasan misil perkanu kaluarkeunna insya maka yang berkorban mantuan kana ieu acara insyaallah hirupna tambah barokah amin mana qasomalu abdi min shadaqah tidak akan pernah berkurang harta seorang hamba kalau dipakai ibadah ingat cakolot baheula aya lumut tina batu Bapak Haji Edi anu bager Pak Haji sok pisirek nyawer mah gerak teruskeun Pak Haji meni baleureum ke duitna alhamdulillah
Memang Pak Haji di mangges kasep ngaring keneng kodek dedeg sampai rupa hade nya beungharnya dermawan alhamdulillah. Pak Haji Edi anu mana Pak Haji ulah nyumput Pak Haji mana Pak Haji Edi main bete Pak Haji geus turun deui Pak Haji. Ih aing mah hanas can dianggeuskeun tadi sagopoke keneh ngaleungeunna teh nya. Ek ditambah nama can beres ka 700 300 deui Pak Haji. Alhamdulillah Pak Haji Edi gerak kapayun heula Pak Haji bieu can beak duit narek merek uing ka budak hadroh 100.000 Pak Haji. Lamun Pak Haji teu maju deui mah budak hadroh moal diberek uing Pak Haji gerak kapayun Pak Haji. Anu kasep ngareng-gareng gedeg sampai rupa hade Pak Haji Edi mah jalma nu beunghar alhamdulillah. Harta bandana dipake berjuang di jalan Gusti Allah. Pak Haji Edi anu mana geuning ieu Pak Haji Edi teh Masya Allah nuhun Pak Haji duitna kepokan kene nuhun Pak Haji. Gusti mudah-mudahan Pak Haji Edi sing tambah barokah amin ya Allah ya rabbal alamin. Nuhun Pak Haji sing barokah amin. Biasana lamun Haji Edi geus poe cenah RT ge osok biasana ieu mah. RT Pak RT anu mana Pak RT ye budak kados ceng janji 100 aing mah. Ulah ieu mah aing jang ongkos bensin aing cuci sih. Kok naon teh nya lumayan geus. Alhamdulillah. Seger ieu mah. Siap aing ka subuh ge heug jam balik terus aing main. Masya Allah. Naon deui ibu seueur si hijrah manawi mah tina urang hirup teu sobaran kana hirup leuwih sobar. Maksudna naon? Rumah tangga we tong jauh-jauh ting tadina sok galak jadi sing bag. Aya di pamajikan sok galak ka salaki aya. Aya apa loba? Tah ayeuna mah geus muharam, geura hijrahkeun kalakuan nu kurang hade kana kalakuan nu langkung hade. Ima kadang-kadang kasalaki teh wani pulatat polotot aya. Pamun salaki teh gablek parah eta mah nyebret teh gablek duit mah. Salaki datang geus didenge nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Akang balik neng geus nyaho. Nyaho ti mana? Bauna ka ambe. Bau naon? Bau kungkang sih mati baheula oge. Aya bager mun di Bogor mah Kang kumaha tanggal geuning bageurna teh. Kumaha tanggal ngorak karak bager geuning tos gajian. Oh nyapukeun imah ge mah dimanja. Aku udah kasalaki hanya dia ya di Haji Edi hanya dia yang ada di antara jantung tempat rumah tempat nyari tempat curahan hati yang damai. Entah apa bagaikan makar api curi api cembur geus edan aja ini diajak ngalagu we di dieu Masya Allah giliran we nanggung bulan duit gaji mulai seet lagu mulai leles surga yang engkau janjikan neraka yang kau berikan nu paling parah mak teu gablek duit tanggal kol semupus goyang geus teu ngalagu ngarehapna ge Senin Kamis sakeueuna nyapukeun imah ge mupus goyang sapu biakeun parotong uga salah teh ampun emang nage tadaikeun mikir aja daog di imah molor hayo bantuan pamajikan di imah mah ngome HP eureun udud pelenyun weh sukan mati yang risik bakuan Kang kenyot nyetrum sekalian tah banguseun we boga salaki teh boga imah awa rapihna ti baheula oge disapukeun balatak deui diempel aja blog deui kotor deui hese boga salaki cokor ka bawah mah boga salaki ka mana-mana nyeker we hayo nyeker teu daekeun make sendal kolot-kolot kamari mah salat Jumat nyeker aya balik mah moal sendal coba hirup teu ngarti boga salaki kitu mah mun teu molor nguseup
eureun. Ih, ku aing mun maot geus kena galangan nu kitu mah piomongan. Salah milih salah kita. Nu kitu mah ini ka jeung RT baheula. Nu kitu aya dorak. Cara keur gablek duit mun dimanja, pipina ge diwadakan, panona ge diset. Biwirna dilipenan, kelekna ge disemprotan, ngomong nage meni cacadelan. Manja ai koloborit mah awak disemprot. Hari ini suamiku gajian guys, saya tambah sok resepen karena lato-lato. Eta mah kada seueur margi di wasu unggal dinten di poe tara. Salakina datangnya manja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aa aya naon geulis? Aa anak ae ti. Naon anak ae? Naon sih? Ka mana wae belegug. Cek salakina enten engko li endud. Aong mesa rokok meuli udud. Aa naon enten entit. Naon enten entit. Naon sih bujal ateu saeutik. Kamu salakina gawe di luar kota, pulang seminggu sekali ke Garut, kangen sama suami. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Akang ada apa sayang? Seminggu loh kita berpisah. Kenapa? Itu terlalu lama bagi mama. Kunaon hono ida endu euli pap. Naon hono ida endu euli. Naon sih sono kacidari nu sekali. Apakah kau tidak berdusta Rika? Tidak Roma. Apa buktinya kau rindu pada aku Rika? Encing encat enrok engka. Naon encing encat enrok. Cek lau cani bere cek galau cek cek Rika ada apa Roma. Mantap emang salona bagus. Naon gelis lain Kang encing encot enrok engka. Naon kajing ge copot anrok ke muka. Ibu hoyong asuka surga. Surga seorang istri ada pada ridho sua. Kumaha ka surga nababari awewe mah lamun daek nyium tarang salaki pahalana sarua jeung nyium hajar aswad. Komo mun salakina hideung mah anggap we boga Ka'bah di imah. Tos wasu teh kecelok bari tawaf labbaik Allahumma labbaik. Incar hideungna labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Bismillah ya Allahu akbar. Salakina huai. Wah. Pamajikan utah. Hajar asar mau jigong eta benernya. Tuh minal kasli tina kadul kana rajin insya meme muharam atara miluan majlis habib miluan kadieu mirutinan insya. Bapak-bapak meme muharam mah teu daekeun salat berjamaah geus muharaman masing rajin salat berjamaah. Innama ya'muru masajidallahi man amana billah. Artosna wallahu alam bil murad. Sesungguhnya orang-orang yang mau memakmurkan, bisa memakmurkan masjidna Allah, mereka lah orang-orang yang beriman kepada Allah. Makmurkeun masjid, ramekeun. Ulah ieu mah kadang-kadang muharaman urang unggal tahun, muludan unggal tahun, anger we nu ka masjid mah KPU we. Naon ang KPU kepala penuh uban. Jadi manusia-manusia metik. Mah jadi wahuntuan. Metik we gitu tah. Kos motor mio eueuh gigian disebut metik. Mun jelema eueuh huntuan panggil we bah metik. Karunya aing mah aki-aki. Bulan puasa ngahudangkeun sahur geus teu jelas. Arah haderek hadayana. Ningakeun. Waos kantun tilu. Paur. Batu mah sahur ya paur. Batur mah waktos jam 3 waos kantun 3
mangga nu teu acan hararudang geurah hararudang ari geus hudang mah pek geurah salare deui naon dihudangkeun atuh kadang-kadang aki-aki adzan subuh teu beres tapi kalohor halah pohon ya aki-aki teu salat ge teu naon-naon atuh balubar deui jamaah teh geus kitu datang aki-aki deui tiluan pepen Oci Budin ayo bah komat oke bos komat mahrud leungit tajwid eueuh wekbar asyhadu alla ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasulullah hayalah sholah hayalah falah sorodot samping nama rosot aya sarung aing lesang amat yo kodok mati si sholah kodok mati si sholah wekbar la ilaha illallah kamana sarung aing pukul cekelan kumanehanana ngomongkeun wae imam aki-aki Allahu akbar inna sholati manuk sisuki we tiba heula eta bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin Ar-Rahmanir-Rahim di tukang membah dolin bah lila Fatihah ge sajam 1 jam kemudian wairil maghdubi alaihim waladdallin di tukang duaan ampun sebut ampun rewas ya aki-aki bismillahirrahmanirrahim yasin itu pulang protes goblok yasin Fatihah ge sajam komo maca yasin wah beres lohor ya subuh ai cek imam teh alah aing kaceplosan mangkaning aing teu apa yasin saapana we wal qur'anil hakim innaka laminal mursalin ala cek makmum siro ala siratal ladzina an'amta alaihim dolin deui ya si aki-aki datang CS si pepen mundur aya naon sia jadi imam mau kapangi ruku aing baturna gantian imam pepen ngaranna Allahu akbar beres pate nu pendek wae aing mah bismillahirrahmanirrahim inna anzalnahu fi lailatul qadar til cek itu kang teh til lain tul wa ma adraka ma lailatul qadar eta mah tul inna anzalnahu fi lailatul qadar eta mah til wa ma adraka ma lailatul qadar eta mah tul ngamuk goblok sia aing tul cek sia til cek aing til cek sia tul sia nu imam nyerah deui wae ya geus 3 kali pergantian imam din maju aing mah tara jadi imam eueuh deui pergantian din doakan aku kawan-kawan udin maju Allahu akbar aing mah nu pendek we bismillahirrahmanirrahim inna a'tainakal kautsar fasholli li rabbika wanhar inna a'tainakal kautsar fasholli li rabbika wanhar inna pasti kautsar deui inna cek si pepen teh lillahi wedin lillahi inna lillahi wa inna ilaihi rajiun Allahu
Allahu Akbar barang rukung alia ka tukang nuduan geus maot batur. Ayo guys Muharraman, mudah-mudahan tahun kamari urang loba maksiat, tahun ayeuna sing loba taat, amin. Mudah-mudahan tahun kamari urang kurang ibadah, ayeuna mah sing loba ibadah, amin. Mudah-mudahan tahun yang lalu kita kurang baik, sekarang kita lebih baik, amin ya robbal. Wa kun akhir mubtadi musamihan wa kulli istighfasari nasihan wa asli pasadabit samuli wa in badihatan fala tubadili. Bobona sapanon carana sapakan bobot pangayun timbang taraju gapuran ning rahayu jati kaning kabuk kembang pinitik sabaran sari-sari permios lain tesono amitan nin bosenan kawong ku waktu kaugar ku aturan. Jangan bubar sebelum ditutup dengan Ragesa bale di Banjar diremekeun taduanana pamugia Allah ngaganjar nyalametkeun kasadayana, amin ya robbal. Salamet keluarga besar Al Habib Ali Al Habsyi sadayana, amin. Salamet keluarga besar Majlis Talim Raudatul Habsyi beserta para dewan guru, amin. Salamet para habaib para kiai beserta para jamaahna. Salamet urang sadaya nu ngariung dina ieu tempatna, amin ya robbal. Leres dongkap ti Allah lepat kabodohan simkuring. Hadanallah wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.